Tah teman-teman, ya abi ayeuna nuju di jalan. Bade ngalengok parah ya kalananya teman-teman. Ayeuna kan musim musim pare koneng. Bener hejo ngarantanya teman-teman. Jadi ayeuna teh parete kan anu nyamut nate saalit. Jadi teu sadayana dipacul. Jadi manuk teh seseueurna karena sawah eta. Karena lokasina di dinya teh kur eta hungkul nu panen teh teman-teman. Tah, ieu tanaman singkong alias sampe nya teman-teman. Tah, ieu enakeun pisan ya teman-teman. Ieu pucukna teh dituang di seupan. Raos pokoknya kanggo lalapan gitu ya. Coel sama tarasi. Mantap lah pokoknya mah. Tah, ya abi masih di jalan kene, masih lumayan jauh perjalananna di bumi teh sekitar 10 menitan lah ya teman-teman. Nah, ya abdi jalan sambil ulat ilik ya teman-teman. Tah ningalian kapol, tah ieu kapol anu tangga kebun ya teman-teman. Tuh kapolna teh namanya karari ya teman-teman. Buahna ayeuna mah teu acan sae. Karena masih ngorak keneh. Tah, ieu cau nangka di dia mah teman-teman. Raos pisan dibikin pisang goreng. Mantap lah. Tah, ieu masih di jalan keneh ya teman-teman. Tah, ieu sekeliling nate dipelakan kapol. Tah, di dia mah prioritas nate tani kana kapolnya teman-teman. Tuh. Tah, ieu mah lumayan rada sae. Tuh. Tangkalna ge ieu lumayan subur ningali daunna oge tuh meni hararejo pisan. Tah, sakedap deui bade nyampe nya teman-teman. Tos aya tah sorana tah. Sora naon ya teman-teman eta? Sora kaleng eta tadi corog yang ingsieunan manuk. Tah, ieu parena teh awon ya teman-teman karena kahalodoan teu aya cai ti girangna. Tuh ieu cuman beberapa kotak saja yang dipacul. Nah, nu ieu mah teu dipacul karena teu aya cai ya teman-teman. Tuh. Nyampe ka ditu teu kapacul teu kagarap. Anu kagarap mah anu palih laneuh teman-teman tuh. Anu aya saung itu ayeuna uang ka ditu. Nah, ayeuna mah atos dugi nya teman-teman. Tah, ieu saungna teh. Tuh. Laukna ieu alhamdulillah nya seueur nya teman-teman. Tapi teu acan ararageung ieu teh. Tah, ieu sekelilingna teh dipelakan cabe. Tuh, tinggali teman-teman. Cabe nage alhamdulillah sararahe pisan. Tuh. Tuh. Buahna ogenan sararahe tapi ieu teu acan tiasa dipanen. Karena masih ngorak keneh. Tuh, teman-teman. Cabe nagenan bagus. Nah, ieu kacang oge aya, tah ieu kacang bilih bade nyamal di saung. Enakeun pisan kacangna aya, ieu leuncana aya ieu. Pokona mah ditanam lah sadayana ogenan. Tuh. Ieu kacang panjang ya teman-teman.
Itu teh kebun awi teman-teman, seueur pisan awi di dia teh pokokna mah. Tuh. Tuh teman-teman. Itu orang-orangan sawah tuh. Kata napi tang tawing itu ya teman-teman. Jang nyingsinan manuk cenah saurna teh. Nah, ieu parena teh lamun bahasa di kampung abdi mah nuju Beuneur Hejo ieu nuju tetanggungna. Ieu ku abdi setiap dinten ditungguan ieu sawah ieu karena seueur manuk. Tuh, cai itu anu disada teh teman-teman itu dihanapna teh kaleng. Kaleng dicurug gitu teh. Jadi sorakna seperti kieu nya teman-teman. Ieu seueur tali rapia. Tuh, nganteng ka ditu. Seueur nganggo tang tawing lama tilas lah. Tah ayeuna wang ningali kapalih gitu tuh teman-teman. Tah ieu sawah anu henteu kagarap karena teu aya cai nya teman-teman. Di dieu mah lamun nyawa teh kedah aya cai hujan. Lamun teu hujan mah moal tiasa nyawa karena teu aya cai ti girangna cuman ngantosan cai hujan wae. Tapi ieu mah alhamdulillah kagarap karena ini ada apa namanya? Mata air. Nah, di sana. Di dekat pohon bambu itu ada airnya, mata airnya sendiri. Jadi alhamdulillah sawah yang ini kegarap. Nah, itu juga yang suara kaleng itu ya teman-teman, dicorok pakai talang. Teman-teman, ieu teh dipencuk kanggo melakui gitu ya teman-teman. Itu namanya dipenak di pelakui ge ya. Nah, masih ada lit keneh. Namanya 2 dinten.